Amin ya Rabbal, amin ya Rabbal. Ya, ayah Mang Agai, ayah Om Agai, wah, YouTubers ya. Ayah bisa muka YouTube ya, di subreknya Mang Agai Agai, ya, kemana-mana ya. Ayah nak ayah deh di dia, aduh, ayah jadi ulah nunges, ayah jadi era. Ece. Alhamdulillah saman kesabaran poe di dia. Opat poe lalu ba duit. Aduh. Hari ngomong Mang Yusef teboga duit. Geus 5 poe ya loba duit berarti sih. Ya. Bener. Anu geus dikalaluarkeun mudah-mudahan sing berkah heuceuh. Amin. Ya Rabbal, nyamankeun saha ya teh nyamankeun saha? Barudak. Jeng mamah naho da apa nyaranyi lah tadi oge di dia nyanyi sinasar katingali lah para rio we para juhideung okon bae aja da setahun sakali iya atulah milu bunga barudak bunga urang nege kolotna ulah sok kalaka susah liur aing liur tebuka duit bari darah ratang we anger berarti baroga duit saya ulah sok dilelengit ari keur anger dikaluarkeunnya biaya teh anger kaluar komo teu ikhlas mah percuma we tungtungna teh duit anger beak ganyaran teu meunang matak sing ari ikhlas sarerea amin ya Rabbal rek nanya ieu unggal taun diayakeun samenan di ditu di dieu leres termasuk di Al-Mufli leres pertanyaanana boga tujuan atawa henteu boga henteu tujuan. Urang urang reka ditu tu kacik kurubuk rek naon balanya tu tujuan anak puguh leres mun urang init ka ditu init ka dia ditanya rek naon boga tujuan ari eceng ngayakeun samenan keur naon tujuan anak da ngaji eta we ayeuna mah moal ngaji kawinan da lain bagianana moal ngaji bab rumah tangga da lain bagianana mun hayang ngaji rumah tangga engke pas anu kawin di dia onang deui. Ece nomor kahiji kunaon pangna urang hantem-hanteman kadang maksakeun diri sataun sakali ngayakeun nu disebut imtihan leres keur naon hiji litazkiri ni'amillahi ta'ala keur nginget-nginget kana nikmat ti Gusti Allah subhanahu sok geura nikmat teu ieu 5 poe urang kikieuan nikmat henteu nikmat jalan-jalan jajan tuh jajanan loba kan isuk ngarah rewe leres bebas jajan ini kaditu kadie cager tapi kabisa ningali imtihan lebih kabisa naik ke panggung ere-ere dan jeng baruda nikmat ente pertanyaan anak ngges disukuran encan pertanyaan day ari syukur naon te apa naon syukur tece syarful abdi ala jami'i ma an'amallahu bihi alaihi bima khuliqa li ajlihi eta syukur nasorupkeun mengkolkeun segala rupa nikmat ti Gusti Allah nikmat naon nikmat panjang umur nikmat sager dipengkolkeun kana naon kana jalan nu dipikarido ku Gusti eta panon oni nikmat teu ningali nu geulis nya nikmat atuh aing heh tak alus dipasangna teh barudak leutik dihareup teh ulah nini-nini wae. Aing sok jadi burem kana panon. Kan nini mah heureuy, nini heureuy di panggung. Wah, nini mah tak aya di dieu ge gareulis engke di akhirat mah di surga mah panggeulisna nini teh ulah. Ayeuna mah cinta nini ditolak tapi engke di surga mah wah diberi ku aing. Sabab geulis deui di ditu mah laras henteu nikmat panon. Tingalikeun eta panon kana jalan nu dipikarido ku Gusti. Tong sok ningali wae bujur atuh. Saha nu osok? Aing da sok bingung geura keur di jalan. Ieu pangaresa.
Keur di jalan hobi rek ngaji. Heuh, di jalan sagala rupa ayat. Menya dicarek anu teu dihijab teu meunang ka jalan. Kan hese. Aing keur di jalan pas ngantri, pas naon, pas macet, dihareup motor ninja. Mawa awewe. Dilepis. Bajuna pungsat. Nya atuh ka hareup ka panai motor ninja. Sunyoto. Sucu susu nyoco. Tongong. Teu melesin ka aing, aing bingung. Dideuleu doraka. Tideudeuleu. Nah gitu Kang Yosef entak lieur ini. Geus hese ninggalkeun naon tah? Kamaksiatan tina panon. Syukuran ka Gusti Allah eta panon tingalikeun kana jalan pangajian, tingalikeun kana jalan ngabantu batur leres, tingalikeun kana jalan mana ka masjid, mana ka madrasah eta panon teh tong sok ditingalikeun kana lain-lainna sabab teu kaasup syukur ka Gusti. Eta leungeun kepatkeun kana pangajian, kepatkeun kana berjamaah, lain hayoh we dikepatkeun ka mana? Ngadu hayam, ngadu domba, ngadu bagong. Nauzubillahi min. Sampean lengkakeun kana jalan panga. Tah eta kaasupna syukur. Syukur naon eta? Syukur kujur. Mun awewe ora tutup. Ulah ditembong tem. Ari ayeuna hese anu nutup orat atawa babari anu nutup orat teh. Hese, lolobana. Ayeuna tuh gareulis di tariungnya tuh ayeuna mah tinggal di titu nepi ka ditu timiti budak kan ini di tariung ayeuna mah tuh ayeuna mah isuk maduka oh sing ari istiqomah mudah-mudahan amin eta bujal tong sok ditempo aya nu sok nempo-nempo bujal aya awewe balau cikur geus darang dan model zaman jahiliyah. Terus teh pajarkeun modern teh make bujal ditempokeun sagala rupa. Lamun ngomong jeung maranehna aya nu teu apal naon ari mukena. Aya nu kitu aya. Bari seuriting cikikik unggal peuting ngariung di juru diskotik nyiar lalaki ateuh ditoel. Oh bantuan atuh daerah aing sorangan teh diciwit. Oh, bari saya sabenerna mangan era ya teh. Si carekan ku ajengan moal mah carekan. Ditraktir we. Oh, diajak kontan-kontan hayu rek dibawa ka mana nyapa seratus marima asal cenah kudu puguh. Itu nganana awewe model kitu naon atuh ngaranna da geuning disebut runtah mah teu narima leres henteu hayang disebut runtah naudzubillahi min lain cok oni ieu mah cok nu nyanyi na we ngabejakeun wungkul hese ngajaga kucur teh ulah ditempo tem da kunutupan oratna eceu teh eta tanda syukur ka Gusti. Temongkeun kanu mahramna leres. Da tuda lebar kulit abdi mah bodas. Da lebar abdi mah mulus, leres. Tuluy we ditembong. Nauzubillahi min. Aya laguna aya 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 aya. Panona alus irung alus bewir. Ditempo ti hareup ti geger mani ngan hanjakal pisan. Kelakuan sika gonta ganti jalu tesirikna ararapal aing bener almupleh ya sini nih kinurutan apa eukeun bae nu penting mah nu kitu apal tapi kade Quran teu apal kade ayat kursi teu nyaho. Oh ini mah da, bisa nyanyi nu kitu ge da apal ayat kursi apal al-ikhlas apal al-palak apal nas apal leres teh percontoh da tu percaya mah moal ka dieu syukur kujur tutupan tong ditembong nu kadua syukur umur ku ayana ngayakeun imtihan model kieu teh sadar kana umur leres
tahun kamari urang ngayakeun imtihan umur urang sabaraha. Sok ayeuna tiba-tiba geus imtihan deui. Pasti syariatna geus nambahan umur. Nu kamari imtihan kamari urang 40 tahun berarti ayeuna urang geus 41. Kamari 38 tahun berarti ayeuna geus 40 tahun. Nu kamari 65 berarti ayeuna 60. Genep berarti syariat geus nambahan umur, hakikat geus kurangan umur, na sakedeung deui rek dijemput ku malaikat Izrail. Leres teu? Pertanyaanana eta umur nu hayoh wae nambahan ari ibadah nambahan henteu? Leres. Ayeuna teh urang teh nalika ngayakeun impian, oh ya Allah, geuning umur urang teh geus nambahan. Geus dipake naon ta umur urang teh mimiti balik nepi ka ayeuna, kari nginget-nginget ku urang. Flashback ka tukang, inget-inget naon nu geus dilakukeun. Tong ka tukang jauh teuing, kamari we, tadi we, naon nu geus dilakukeun. Inget-inget, sangka naon, sakapeung mah ningali ka tukang teh supaya urang inget kana dosa, geus dosa teh akhirna urang teu nganggap urang hade sorangan. Leres. Leres teu, Ce? Eta teh ngeunteung ka tukang. Da dina motor, dina mobil, ge aya spion, ngan tong hayoh wae ningali spion, sabab hayoh wae ningali spion bakal tabrakan. Sakapeung mah tingali ka tukang, urang ayeuna geus 40 tahun, 38 tahun, tingali keur 38 tahun, naon geus dilakukeun? Terus, boa-boa anu matak ngahalangan urang teu dijabah wae doa teh eta ta kalakuan urang. Ternyata dibere umur ku Allah Subhanahu wa taala masih can bisa disyukuran hartina teu dilakukeun kana jalan nu dipikarido ku Gusti. Hartos teu, umur di dunia sabaraha kali hirup? Sakali hirup. Matak nu sakali ieu pergunakeun dina jalan anu hade. Da manusa mah kadang tijalikeuh kana naon, kana salah geus tijalikeuh geura-giru hudang, geura-giru istighfar. Ittaqillaha haitsuma kunta wa akbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Sok takwa anjeun ka Allah di mana wae ayana, lamun anjeun nyeun kasalahan tutupan ku kahadean. Nalika urang tijalikeuh ngomongkeun batur, tijalikeuh moyok batur, tijalikeuh nyilakakeun batur, geura-giru tutupan ku naon? Astagfirullah al adim. Istighfar, bersihan diri sabab urang bakal dikasab dihisab jaga di yaumil kiamat. Umur maneh dimimiti balik nepi ka ayeuna dipake naon? Dipake ibadah apakah dimake maksiat? Leres. Leres henteu. Siap urang nanggung jawabkeun umur di hadapan Allah, siap henteu? Mudah-mudahan nu geus dilakukeun ka gorengan kahapus ku peuting ayeuna milu pangajian. Amin. Amin ya rabbal. Bahwa ayeuna aya nu milu ngaji di dia, tapi aya oge makhluk lain anu milu ngaji di alamna. Disebut alam naon? Alam barja. Eceu osok ka kuburan tara. Tara. Siga moal dikubur. Eceu tara ka kuburan, mun ngaliwat ka kuburan sieun henteu. Sok lompat. Oh, itu kuburan urang di dieu. Wah, geus taki-taki ti dieu keneh. Tanaga dihijikeun dina suku kabeh. Siap lompat. Ai baheula kitu ceuk keur leutik. Oh, di ditu teh pokona mah ieu kebon kopi, kebon kopi, kebon kopi itu paragi nonton TV. Kumaha carana meh oni bisa nepi ka ditu? Siap-siap ti dieu. Harita keur usum hujan, ledok. Make senal sewalo keur usumna. Senal sewalona gede. Ari senal sewalo gede nalika lompat kumaha sadana? Plok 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 plok. Asa diudag aing teh. Wah, kalau kita. Nah eta ku pola sorangan eceu cilaka ku pola sorangan. Paribasa sieun ku jurig padahal nu jadi jurigna saha? Heeh, urang ku eta ngaku. Sok sia nu nyeun pocong saha da urang digamar sorangan. Pantesnya didinya keur ngagantung pocong menang maneh pocong. Si eta lembang ka dinya aya nu nolol saeutik lompat langsung. Padahal mah ucing keur noong. Nah, ada di gambarna dina otakna geus pocong, lompat asa diudag pocong. Cilaka gelebruk ku sorangan lain ku batur, nyalahkeun euy jurig. Leres. Tah eta maksudna nu di kuburan teh jadikeun pelajaran bahwa urang bakal kading. Sakedeung deui lamun eceu 41 taun ayeuna sabaraha taun? 40 taun sabaraha bulan? 11 bulan 29 poe. Berarti tinggal sapoe deui urang teh waktu di dunia teh gunakeun, lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu. Mempeng di dieu sarerea jeung oni urang istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Nginget-nginget kana dosa nu geus dilakukeun ku urang sarerea. Leres. Astagfirullah al-adzim. Thank you.
Dengarlah hai sobat, saat kau maksiat dan kau bayangkan ajal mendekat, apakan kau buat? Kau takkan selamat, pasti dirimu habis dan tamat. Bukan ku sok taat sebelum terlambat, ayo sama-sama kita tobat. Dunia sesaat, awas kau tersesat. Ingatlah akhirat. Astagfirullahaladzim. Ingat mati sakit, ingat rasa kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Apa dosa kau buat? Pandanglah ke sana, lihat yang di sana, mereka yang terbaring di tanah. Bukankah mereka pernah hidup juga? Kita pun kan menyusul mereka. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingat dosa kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Sekali deh, cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Halo. Capek aja capek. Sangat. Suara saya itu Gusti di kamar yang gorowokan ayo nak gorowok deh dia sing calalager sarerea amin doakan aja no tikorongan ponokna sakil suara nangan sakil kiena sing kuat yakeneh ya tidak letik-letik ke payu ya kayak Yusef. Kayak Yusef badak tepati payu. Oh kanu kia tidak puguh bagian anak yang mau payu nak kena duit dihanap kalau ini mau diluhur. Pidoan aja di sadayana mudah-mudahan secara rehat amin. Lagu sahabat aja lagu saha wali mahal ngonang wali mahal kudu ngajual heula sawah teh hayang wali ka dieu mah jowo loba ieu nok ari weh pokona mah geus we lah nu murah we nu murah oni we oni sugan wae dipanggil ku Paang lah ameh panggih aya. Untung aya Mang Agai di dieu lah. Insyaallah bakal ditepungkeun. Amin ya robbal. Wios ngalagu nu kitu wios. Da lain musikna nu penting naona? Eusin ngajak istighfar leres. Ngingetan kana umur urang kudu eling ka Gusti Allah leres. Lamun keur nyeun maksiat ingetkeun kumaha lamun keur kitu dicabut nyawa. Bayangkan anu sok nyawa hayam keur ngadu hayam kumaha lamun keur ngadu hayam modar. Kumaha lamun keur maling TV jeung TV nakal katingal ku TV ka modar. Kumaha anu keur tutumpakan di kota numpakan motor. Kumaha lamun dicabut nyawa keur kitu sia. Taon imah sok mikirna kitu aing rek maksiat teh sok sieun keur kitu ku Allah dicabut nyawa. Kabayang teu hina na urang di dunia nalika kitu ta. Leres teu? Kan urang mah ideal na lamun dicabut nyawa teh hayang keur sujud, leres.
hayang keur di Mekah leres, hayang keur ngaji leres. Eceh hoyong teu lamun keur ngaji ku Allah dicabut nyawa hoyong. Hoyong, oh siapa tuh siap? Siapa ari hoyong? Haroyong? Ya sing kabita ieu teh fisabilillah ieu teh. Lamun eceh maot di dieu, wah. Cawati innalillahi. Maot viral nuju pangaosan. Nada dan dakwah, maot viral. Wah, cek batur teh, ya Allah, luar biasa meninggalnya Husnul Khotimah di pengajian kabita entuk. Entuk. Oh, da sian ayeun. Eceh sia dina kitab nak kitu sunnah menta maot nalika urang keur nyeun kahadean. Ya Allah, abdi maot teh hoyong nuju kieu. Tapi tong sok ditungtungan, tapi ulah ayeuna Gusti. Ka Allah kaos ka babaturan. Oh, kaos teu teu ngaji atuh da. Ka Allah teh kaos ka balad. Oh, urang beh ditu. Ek ini caritana ka Tasik. Nampak kana motor ari tingali ka luhur geus naon geus cedeum. Naek kana motor, ya Allah mudah-mudahan abdi dugi ka Tasik teu hujan ya Allah. Abdi teh bade kadadaha ya Allah mudah-mudahan teu hujan ieu mending sideung kieu ya Allah. Mudah-mudahan teu lungsur hujan. Ari pas nepi ka cicariang gebret hujan. Ka sisi tas eta teh. Ngomong deh, ya Allah, ari Gusti teu apal dadaha. Ka Allah kaos ka balad. Kapan abdi teh cenah tadi teh ngomong teh kadadaha ya Allah. Ieu ka karek ieu mah cariang Gusti. Eda polos sejalma polos kita japi kasirian ece laras dah nalika kerjaan maksiat ingat sok sieun urang keur kitu ku Allah dicabut nyawa na'udzubillah suma na'udzubillahi bing mudah-mudahan ya parupusna dina kondisi husnul khotimah sadayana amin baca doa'na ari hoyong husnul khotimah kumaha doa'na Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad, Allahumma fad ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan ammatan ya rabbal alamin, Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad farjan ajilan ya rabbal. Lobakeun maca eta ameh urang husnul khotimah. Nah eta nu nangtukeun mah tungtung hade jeung gorengna jelema meleres. Matak cek sakali deui sing loba menta husnul khotimah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu haladir maotna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hiji tah ngaji teh. Naon cenah nu kahiji tadi tujuan ngaji teh? Tasya can barali geus poho. Siap kalah marlo kasilep ku lagu wali nepi ka poho eta nu ka hiji naon tujuan urang ngayakeun imtihan kieu teh naon nginget-nginget kana nikmat di Gusti Allah maka kudu syukur di antarana syukur kujur ora tutupan nu kadua syukur umur umur nalika geus tuluy namahan tuluy beki getol ibadahna leres eta syukur naon umur nu kadua keur naon ngayakeun imtihan nepi ka nyieun anu ngonang anu ngonang anu ngayakeun dahareun anu barudak dilatih sinana doman keur naon eta teh litazkiri hidmatil walidaini nginget-nginget kana jasa indung jeung bapa leres henteu. Sok ieu budak emang waktu lahir langsung ka panggung kitu. Emang waktu lahir bolojor, mamut ceklis ka pizza, nepasus nik parascak, matelukan nyikar riksu itas kiyunyik blisca. Yes li ultra. Aduh aing. Oh, kamari aing jogetna di dieu. Aing ngadetea geus jarogetna nu kariteu. Leres teu eta jaban nini-nini de kikieuan. Yes, cek aing teh teu sieun ragrag eta suuk. Geus loncer. Ceukeun we hutang di imah mah tong diinget-inget lah seuri we di dieu mah. Da ngaji mah osok ku ajengan ge di dieu nya. Ayeuna urang sareuri we jeung hiburan. Ngomong naon bieu teh? Teu sia poho kabeh aing di ka poho. Oh nepi ka suuk. Oni malah mun sok poho kieu aya hiji anu can dilakukeun. Can apalnya? Can nginum aing.
Ayo kudu nginum, mus nginum sok poe. Aya dua ieu teh. Oh sarua. Ya Allah. Ya namina naon? Susu. Ngeunah teu? Asaan. Bismillahirrahmanirrahim. Cicing teu ada geus cabak tiis ieu teh. Aduh. Naos Pak Ustad, susu dieueut. Oh, susu mah boro-boro dieueut dicabak geungeunna. Eta siap parawan seuri kos. Susu gantung maksudna teh. Heh, susu nu digantung di warung naon atuh? Kapan susu setan mah teu digoler-goler digarantung di warung teh. Anu ditinyuh nu sa setan ngagarantung. Ya ya, urang ngayakeun imtihan teh nginget-nginget kana naon? Jasa indung jeung bapa da teu ujug-ujug pas lahir langsung pidato kawas oni. Teu ujug-ujug langsung lahir kawas Mang Mildan di badag langsung kitu. Ah henteu. Kabayang atunya awak bodog kitu kaluar ti Bu Elis. Wah, kumaha? Debrah meureunna nepi ka sirah. Leutik heula. Sadar tah urang ayeuna ujug-ujug mun oni jujug bisa kikieuan we. Ingat oni bisa kieu teh jasa saha? Boga tanaga kieu teh diparaban ku saha? Barudak sinana doman ered-eredan di dieu bisa nepi polotot-polotot sia kere kitu sia. Barudak boro-boro keur giat we ceuk keur salat oge ragot. Keune antep barudak salat kitu ngadengaran ge budak. Kieu pan barudak mah salat. Oh, pa ered-ered. Kan bae budak mah da keur diajar salat. Leres. Mun aki-aki kitu da kakara. Teu eling. Leres aja. Ingat ya teu ujug-ujug kieu urang. Aya jasa nu kudu ditebus ku urang sadayana. Diingetan ayeuna tuh, geuning anjeun teh geus badag. Tuh, geuning anjeun geus bisa leumpang. Tuh, geuning anjeun geus bisa pidato. Tuh, geuning geus bisa nadoman. Tuh, geuning geus bisa shalawat. Tuh, geuning geus bisa karaokean anjeun teh. Sing inget tah boga tanaga eta nepi ka gede kitu awak teh moal leupas tina jasa indung jeung leres. Aya keneh budak al-muplih anu hayoh molotot ka bapana aya. Aya ku bapana dititah hese init budak al-muplih aya. Nu sok kitu dangukeun kasep. Mempeng ayeuna aranjeun aya araya, mempeng ayeuna anjeun disamenkeun. Sing inget anjeun bisa molotot ka bapa teh eta teh ladang kesang tinu jadi bapa. Terus kali-kali anak teh init kana tempat pagawean nu jadi bapa. Tingalikeun tuh keur maculna, tingalikeun tuh keur ngadukna, tingalikeun tuh keur ngabanguna, tingalikeun keur manggul batuna, tingalikeun keur manggul batana. Bapa teh tingalikeun tuh keur dagang, tingalikeun keur ngadorong rodana. Tingalikeun keur ngahuleng teu payuna nu jadi bapa, keur ngusahakeun nu jadi anak. Eta kesangna tingali baju rebikna, aya rebik di bumi. Aya. Dina rebik aya naon? Kesang, geus kesangna geus jadi naon? Cimeuting, harareudeung dina acuk saha teh? Bapa teh, harareudeung dina acuk salaki urang teh. Moal pati-pati ujug-ujug aya hideung lamun eueuh cai memehna. Lah eta lain cai hujan, eta teh kesang. Kunaon bapa make kesangan? Sabab bapa keur digawe. Kunaon bapa gawe keur anak? Leres. Eta anak nalika bedegong tingali tah naon titik hideung eta. Nalika anak culangung kina-kina geus S1, S2, S3, STLR. Geus jadi doktor, geus jadi profesor. Geus jadi jalma beunghar, nepi ka kolot dihinakeun. Bapa dihinakeun. Keur leumpang bapa tu gancang leumpang di mun hararese. Kan bapa geus kolot. Leres henteu? Urang bisa kieu teh ladang kesang anu jadi bapa, matak eta rebik ceuk abdi tong diduruk rebikna. Seuseuh komo lamun bapana geus maot tuna dina lomari istri ka. Mun perlu tong diseuseuh sing tong leungit bauna. Naon sabab nalika urang keur bedegong kana jadi bapa poho teu ngiriman ka bapa di alam kuburna. Seuseup tah rebigna tah anjeun bisa kitu teh ladang rebig eta. Jadi nu haok polotot keneh kana jadi bapa berarti geus poho kana kesang bapa. Terus henteu sing saroleh marurang kali al-muplih sadayana kana jadi bapana. Amin. Ya Robbal. Yeung mah salam lebaran jeung di bapa kos jeung babaturan. Bro, maafkan saya.
siate kawas kababaturan. Cepeng panangan eta teta, panangan eta nunges nuntun lempang urang diajar teh. Panangan eta nunges mungu ngangkat kana naon teh kana pundukna. Terus henteu. Panangan iya ya anu nepi ka naon teh getihan teh gara-gara nakolan batu. Gara-gara ngakutan bata cium panangan mulia anjeuna teh keun sanes ajengan oge keun bae. Peperihan kubatur dihinakan, orang manu jadi anakna, muliakan bapak teh, cium panangan anak. Leres ente, hiji. Kade pohodei, karena jasa nu paling utama dan nabi nalika ditaro sanu kudu dihormat ku abdi, ummuka sadai, ummuka sadai. Ummuka tilu kali disebut saha, ummuka ibu. Tilu derajat tadi hadapan Allah SWT daripada saha, salaki. Leres bu, kunaon jasa inung bet gede kitu sok rasul, seorang rasul kaluar tina rahim inung sagede kuma presiden mulian presiden pasti kaluar tina jadi inung. Ece ngalaman kapan ece mamawa budak di dia leres berat hampa berat sabara kilo sok nu kaluar nawai tilu kilo. Eta kakarak budak naungkul can awak ece bari dituna dihareup lamun salaki hayang ngasaan berat anu jadi pamajikan kali-kali mawa ransel sing gede tuna dihareup hek lempang rasakeun kumaha beratna dihareup tolonyongan kan ibu gekil dipoyok taku salaki maneh cun geus kitu lempang teh kusaha dikil-kil tos susu meni rayud kene kusaha dikenyotna kusaha leres teh. Eta ribu ibu teh lain sabulan dua bulan salapan bulan hese dahar kapan dua bulan mah teu ngeunah leres henteu hoyong itu hayang ieu sok nyieun deui alesan si dede paribasa si utun paribasa poting-poting jam 12 ngahudangkeun salaki si utun hoyong baso maneh ocok orokna teh ih mama ka abi. Fitnah itu. Beres. Berat. Koma pas ngalahirkan. Bro ngalahirkan. Seri tece. Ngajerit. Ngagoak bakat naon. Mata tungkulan kusalak itu tong kalah kabur. Yo mas pemajikan rek ngalahirkan. Ngadon kabur sieun abdi mah. Ari keur nyieun teu sieun. Deketan pamajikan teker yang harapan naon ta dua pilihan hirup atau maut matak disebut lagi ngajuru sajuru endai kamau bakat kuripu-ripu na ngalahirkan atuh ngan segede kitu boro-boro ngaluarkan segede sirah kia atuh ngasupkan segede kitu geges ripu naon ini seri itu. Matak pinter Kang Yusep mah ngeus 7 bulan teh ditoongan dilongok. Dilongok budak teh 7 bulan teh ce kan sok dilongok kan lain ku bapak eta teh ngalongok budak bisi kumaha-kumaha di jero cacak nu kitu ripu komo ya ngaluarkeun sirah jeung awak ripu pasti dijahit lagi sabar jahitan atuh bakat nyeri matak ditunggukeun tong waka can 60 poe mah minimal 40 poe cicing sabab ripu tapa majikan teh lempang teu bisa leres henteu ce ripu ripu ngalahirkeun teh ripu geuning nyarieun wae atuh. Kawas nu gegero capek gegero teh nganyuk deui nganyuk deui capek nyeuseu teh nganyuk deui nganyuk deui da kitu da lain naon ujang lain nyeri-nyeri teh da engke bakal kaubaran leres eta ka nyeri ngalahirkeun ka hade ujang kasep nu jadi putra entong nganyerikeun kadua kali ka nu jadi indung mun kamari mah nyeri ngaluarkeun awak urang pepeje ayeuna tong nganyerikeun indung ku akhlak goreng urang. Matak diasupkeun ka pendidikan al-muplih oge sangkan jadi hade kanu jadi indung. Cenah geus diasupkeun ka dieu ge anger wae goreng. Tong nyalahkeun lembaga. Leres henteu? Da geus kurang kumaha guru mangarahkeun kudu anu ngan budak urang da lain cicing di al-muplih wungkul kaluar ti al-muplih panggih jeung baturan nu di ditu panggih deui can ningali HP. Da loba keneun ningali HP daripada ningali Quran. Leres? Boro-boro barudak pan urang ge jadi indung na kitu. Nepi ka budak teu apal initna. Nyonyo geus eueuh wae ti imah teh. Efek teh budak geus sakola da urang hantem wae nyo Facebook jeung TikTok. Leres aja leres. Ah kitu.
eta inung nu boga jasa luar, mun hayang sukses tong kaditu kadieu. Rek menta doa ka ajengan mangga sae pisan. Rek ngadoa di makam Syekh Anu, Syekh Anu, Syekh Anu, mangga. Tapi nu paling utama penta heula doa indung. Nyuuh heula luhureun indung. Mun ayeuna indungna geus eueuh, nyuuh luhureun kuburanana. Pang atoh-atoh nanu dikubur, eueuh deui iwati ningali dulurna datang, ningali anakna datang, ningali salakina datang. Ana sumayakunul mayitu fi qabrihi idaro aman ahabbahu fid dunya, nu paling ngabungakeun keur ahli barzah, eueuh deui iwati nalika kerabatna datang ka makamna. Leres henteu? Mun indung urang bapa urang geus eueuh, nyuuh luhureun kuburanana penta karidoanana. Leres? Insyaallah urang bakal sukses dunia akhirat. Da ceuk nabi eta mah. Leres teu? Man asbaha walahu abawani radiyani. Sing saha jalma anu isuk-isuk atawa sapoe eta ngameunangkeun dua karidoan ti indung bapana atawa ti salah sahijina, maka putihat lahu abwabul jannah, bakal dibuka pintu surga. Naon ari surga? Surga di dunia mah adalah kasuksesan. Da surga mah simbol. Simbol naon? Simbol sukses. Di dunia hayang sukses deketan indung penta karidoanana, deketan bapa penta karidoan. Jadi indung urang teh mangrupakeun jimat nu luar biasa kanggo kasuksesan urang sada. Matak suhunkeun karidoanana, suhunkeun doana. Mari kita renungkan salah satu syair keramat. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Sayanglah pada ibumu, bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau memuja, bukan lautan tempat kau meminta, bukan pula dukun tempat kau mohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Mudah-mudahan para ibu sing sararehat, mudah-mudahan jasa ngurus nu jantan putra dibalas ku surga. Amin ya robbal. Sabaraha euceuk? 1000. Ini murah-murah teuing, salah gue 1000. 2.
Urang ngaji, urang ngayakeun imtihan teh keur nginget kana jasa nu jadi indung bapak urang sadayana leres bisa sukses samodel kieu teh eueuh deui wati golontor doa ti nu janten sepuh urang sadayana. Matak sing loba ngadoakeun kana jadi indung Allahumma gfir li wali wali daya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sing mineng ngadoa kitu. Leres. Mudah-mudahan sakali deui ibu rama urang sadayana nu aya di alam barzah sing kenging nikmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadiahkeun sadaya amal ibadah urang keur di dunya kanggo aranjeuna. Leres. Mun oni ngaji hadiahkeun keur indung jeung bapa. Mun oni ngaji dihadiahkeun keur bapa. Guru anu geus aya di alam barzah. Leres henteu? Matak dituluykeun ieu ngaji, ieu imtihan keur naon? Anu katilu keur nginget-nginget kana jasa eueuh deui mun salian ti bapa jeung indung saha jasa saya. Leres henteu? Ieu teh li tadzkiri khidmati syaikh. Ieu teh jasa nu jadi guru nepi ka budak nu tadina teu bisa kulhu ayeuna geus bisa kulhu. Padahal urang jadi indung bapana teu ngajarkeun kulhu. Nah budak balik geus bisa kulhu. Teu ngajarkeun kul a'udzu birabbil falaq tiba-tiba budak di imah norolong bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq bisa henteu norolong padahal urang indung bapana teu pernah ngawurukan eta. Nah budak balik geus bisa eta. Leres henteu? Jasa saha eta teh? Guru urang sada luar biasa. Sedekah ku harta, ayeuna sedekahkeun harta na ruksak beak. Tapi tinggalin sedekah ilmu, sedekah Fatihah nepi ka budak bisa maca Fatihah saumur hirup di babawa Fatihah. Demi ka mautna eta Fatihah di babawa. Setiap anjeunna maca Fatihah, pasti ngocor ngagolontor kana jadi guruna nu geus ngajarkeun kana eta Fatihah. Mata luar biasa guru TK. Luar biasa guru ta'am geus ngajarkeun ti dasar keneh. Oni geus bisa kieu teh moal hanteu eueuh deui ti jasa ti nu jadi guru baheula. Komo guru baheula mah wah tegasna luar biasa. Leres. Oni teu bisa maca raraketan salat tangdongkeun. Cepret kaleweh. Teu bisa attahiyatul attahiyatul sok-sok sia teh attahiyatul leukeun attahi aing kalah leweh. Tapi eta nu netegas kitu teh napa? Leres henteu? Oh ieu nama wayahna. Welis Bu Haji hese hayang kikituan. Cepret sia ku aing laporkeun ku aing. Leres henteu? Udah susah tuh kumaha. Matak ibu wayahna hasilna seperti kieu wayahna. Da ngadidikna teu bisa maksimal. Da kawas urang baheula. Baheula mah dicepret narimakeun. Ayeuna mah teu narimakeun. Lain budak nanu turun, lain kolot nanu turun, ini mah budak na sorangan ka guru na wani molototan, wani nengel, wani ngadek, wani megat. Naudzubillahi min. Urang almuplih mah barudak na sing saroleh. Amin. Ya teh pasti jasa aranjeun. Moal hanteu urang nepi ka bisa itu ieu teh, nepi ka bisa ditiung teh. Minimal mun teu bisa mere, minimal tong sok hayoh wae ngomong. Leres teh? Balager wong amupli mah tara ngomongkeun guruna. Amin. Ya Robbal. Hayang manfaat ilmu ceuk bapa. Oni mun hayang pinter oni sing tekun ngapalkeun sing getol. Sing tekun ngapalkeun sing tekun mudakarah mun hayang pinter pidato, sing tekun wiridan mun hayang lancar ngomong. Ieu teh ladang sok wiridan di haur teh, subuh teh wiridan kabeh santri. Aya kapangi santri wenu teu wiridan cokot eta santri diangkat teungeul ku bapa. Bapa neungeul santri ceuk bapa. Kami mah lain neungeul santri, kami mah neungeul setan nu aya dina awak santri. Da wiridan teh kuduna eling ka Allah, na maneh teu eling berarti maneh keur ngagugug ka setan. Teungeul ku kami setan ameh leungit. Leres henteu? Wiridan karasa koni ayeuna bisa ngomong bace cokot eta ladang wiridan unggal subuh. Panon dibenta-benta da ulah naon, ulah nunutan. Mudakara ngomongkeun ilmu tapi si santri hayang bisa pidato. Dek, sing pinter ngomong kieu. Sorangan di kamar aya kaca hareupeun kaca ngomong kieu. Terangkeun naon? Yo, rukun Islam teh aya 5. Ngomong we sorangan, dangukeun padahal di hareup teh kaca. Kudu wani kitu. Mun aya santri ngomong, atuh era a kikituan mah. Ah. Hareupeun beungeut sorangan geus era komo hareupeun batur. Ya teh oni dipelong ku sabaraha soca di dieu. Kuat kieu teh da ladang kitu. Mun ceuk kasar mah ladang gelo atuh ngomong sorangan.
sing tekun, lamun hayang pinter. Ujang Kasep, murid DTA, murid TKA, murid Taam, Al-Muflih, lamun hayang pinter, sing tekun ngapalkeun. Terus, naon anu dipastikeun ku guru urang? Laksanakeun, apalkeun. Lamun hayang manfaat ladang ngapalkeun, geus ngagunukna sirah teh ladang ngapalkeun. Tuluy hayang manfaat keur balarea, minimal manfaat ke dirina, kumaha carana cek? Cek bapa ieu tihaur, sing takdim, sing hormat. Ka saha bapa kudu hormat, ka guru elmu sing hormat anjeun. Terus, sing hormat. Urang sepuhna sing hormat ka guru, saha ka guru anak urang. Rumasa urang nitipkeun ka anjeunna, urang isuk-isuk jongjon digawe, bapa jongjon digawe, diinitkeun budak ka sakola. Rieut kitu nu jadi guru kira-kira rieut henteu ceuk. Eceu boga budak opat sape henteu. Lieur. Ari guru di madrasah sabaraha budakna? Wow, aya nu 20, aya nu 30. Yang harapan budak nu 30 komo model TPA, ya Allah. Eta luar biasa lamun teu sabar-sabar guruna. Guru TPA, ieu keur diwuruk, ieu tarung. Silih jejek, silih udak, gedor kana kaca, imah ajengan digedoran. Leres entah. Capek. Eceu ngalaman di bumi geuning lieur ngurus opat oke. Okay. Komo ieu anu di sakola, komo ieu anu di DTA, komo ieu anu di TPA. Guru hiji nyang hareupan 20 jelema kabayang lieurna. Nya bau atuh wayah kitu. Leres teu? Mun teu sobar-sobar nu jadi guru. Da guru boga kayakinan nalika manfaat ilmu ti anjeunna bakar ngocor ngagolontor ganyaranana keur aranjeunna. Mun teu sobar mah ah geus naon eceu guru teh soak. Komo ningali jaman kiwari leres. Mata guru-guru di Al-Muflih sadayana sing salalobar sing tawakal. Amin. Ya Robbal. Sing deketkeun keturunan urang sadayana budak-budak urang teh jeung guru-guruna, jeung ajenganana, jeung kiaina termasuk ibu hadirin sadayana, tong jauh-jauh ti kiai, tong jauh-jauh ti ajengan. Ajengan nu mana? Ajengan nu di lembur. Kade. Lain ulah gandrung resep ka ajengan di luar. Resep ka onikeun ngantong ngaleuwihan resep ka ajengan nu aya di dieu. Perhatian kana ajengan dina YouTube itu ajengan ustad itu ustad dieu mangga moal nyaram tapi tong gandrung ka ditu ngagogoreng nu di lembur. Naon sabab urang bisa bismillah, urang bisa al-falak, urang bisa rarakatan salat, lain ti ditu, lain ti oni. Leres. Lain ti ustad itu nu aya terkenal, lain tapi ustad nu aya di dieu. Leres. Tong aya paribasa bagian sayeuna, bagian kieu rodeam, aya paribasa kitu. Naon sabab anu bakal nguburkeun ajengan di dieu? Leres. Anu ngalongok ecegering ajengan di dieu. Nu ngadoakeun ecegering di majelis taklim nu mimpinna saha? Ajengan di dieu. Da oni moal daek. Oh, ninit kana mobil, aya nu maot di Al-Muflih. Agoran sep. Ustaz, ustaz, ieu aya nu maot di dieu, urus saya ku di dinya. Leres teu? Balik ka dalih urang dieu. Leres teu? Anu bertanggung jawab 24 jam ngurus urang sadayana ajengan di dieu. Tong di jauhan, lamun hayang salamet di dunia, hayang salamet di akhirat, tong jauh di ajengan. Sabab sinyal keimanan, eueuh deui wati deket aranjeunna. Sok urang deket jeung anjeunna mah eng inget ka Allah. Leres teu ceuk? Sok ngiluan pangajian di mana wae aya. Da cenah pangajianna teu kawas oni rame kieu. Nah, ada mingguan mah oni ge teu kieu. Aing tungkul wae keur mingguan mah. Ngaji wae ngaji kitab keur mingguan mah teu rame model kieu. Ya betul dibayar gede di nu kitu mah. Meni riweuh-riweuh teuing atuh. Bener teh ceuk? Ah kudu aya ajengan nu kitu, kan? Kudu aya ajengan nu di panggung, kudu aya. Kudu aya ajengan anu teu bisa di panggung tapi pinter di mana di majelisna, kudu aya. Oni pinter di dieu can puguh bisa maca kitab hareupeun para ibu sadayana ngalogat itu can puguh, tapi ajengan-ajengan kiai-kiai anu di lembur, wah luar biasa jasana moal bisa dibandingan ku ajengan model oni kieu. Leres teu? Sing dareukeut sabab ku deket ajengan geus ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu alaikum bimujalasatil ulama wastimai kalamil hukama. Sing deket jeng para ulama cek Nabi Muhammad beh dieuna sing deket jeng para guru jeng para ajengan sangkan ningkat keimanan ningkat katakwaan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun geus imanna tinggi nak takwana naik maka bakal menang kabagjaan surgana Allah Subhanahu
wa ta'ala. Leres ce? Emut ece baheula keur diajar alip-alipan emut. Mangga emut-emut guru urang sareun geus ngajarkeun alip jabar A, B jabar Ba, T jabar Ta, C jabar Sa, A batasa, B jabar Ba, P alip jabar Pa, Sin jersi, Ya alip jabar Ya, Bapa Sia. Kan dia jabal malarse. Aeta. Nol bisa ngenalkan urang jeng Allah, keturunan urang jeng Allah, aranjeun ajengan. Leres. Nol bisa ngedeketkan urang jeng Allah, saha ajengan. Matak sakali deui tong jarauh ti ajengan. Siap? Siap? Siap minuhan mingguan di dia siap? Nah siap rehe. Mingguan erek ngaji di dia siap? Sulah siap-siap bari henteu. Harare saya digorong ke nyapa ibu-ibu pangaosan, sok we sial nemalan. Sok we sial. Kode bari ibu sadayana ditarudung pamajikan sia we. Naudzubillah ming. Sabab ku deket jeng kiai deket jeng ajengan, insyaallah bakal wawuh jeng Allah subhanahu wa ta'ala, ningkat keimanan, leres, ningkat ketakwaan, akhirna ka surga babarengan jeng kiai jeng ajengan, amin. Ya Rabbal, mari kita renungkan satu buah syair, Abata. Untuk pergi ke musala itu, Ma tolong izinin bertemu sama kawan-kawanku. Ma minta izin lanjutkan pelajaran kemarin. Ma tolong izinin belajar sama Ustaz Mahmudi. Alifatasajim ha Allah Tuhan kita semua. Khodal darjai sin shin, dari yang kaya sampai yang miskin. Alifatasajim ha, mari kita tingkatkan takwa. Khodal darjai sin shin, masuk surga ya bilang. Yang ngajarin kita harus jadi orang mukmin. Kan mak yang ngajarin Islam itu aku yakin. Alifatasajim ha Allah Tuhan kita semua. Hodal darjai sin shin, dari yang kaya sampai yang Alifatasajim ha, mari kita tingkatkan takwa. Khodal darjai sin shin, masuk surga ya bilang semua. Khodal darjai sin shin, dari yang kaya sampai yang miskin. Alifatasajim ha Allah Tuhan kita semua. Khodal darjai sin shin, dari yang kaya sampai yang miskin. Alifatasajim
dan aqua hoda darajai sin shin masuk surga ya bilang amin yo amin tepuk tangan untuk kita semuanya oh nunges nunutan hodang deui ku aing mah da kitu aing geus katingali anu ngeluk ah cek aing teh gaskeun her euy geus aing rek molor ya ngaji ganengan deui langsung naon ieu cicing sateu keur ngaji nada dan dakwah kitu oh kieu ceu nada dakwah mah sudah kieu bisi aya nu nunutan ku aing hudangkeun hurungkeun ceker siap-siap sia sok tongsok nunutan komo nu sisi mah diukna ti jungkal sia da aya kang ieu punten ya budak leutik ngaji hareupeun weh ngaji dina kursi kitu murunan can memeh musik gitu. Ai pas dihurungkeun rawa pas nanti congkal ka. Ah kitu nya. Tah ieu manfaatna di make-make musik teh kieu manfaatna. Nu tadina naon nunutan hudang deui. Tah ieu siap nunutan deui da ngadenge materi mah tunuh deui atuh. Aing mah tak ider-ideran ka ditu ka dieu ge aing neang anu nunutan ieu teh. Lain aja taktik, strategi. Jadi teu bisa mun ajengan hayang tablig, hayang model kieu, kudu paham teknik public speaking. Oni mah ieu geus level 3 ieu. Geus boga sertifikat public speaking. Sertifikat profesional public speaker. Nu katilu ayeuna ieu keur dipaju, ayeuna ujianana malam isuk ujianana master public speaking. Kudu apal teknik-teknikna kudu kumaha dihareupeun. Matak aing ider-ideran kieu teh teknik kieu teh. Kumaha carana ieu ameh eueuh nu sare. Itu dia tangan kok aing. Coba lamun oning ngajina tungkul we dia. Ibu-ibu sadayana anu nuju haladin aya dina pangaosan ka hartos. Ka hartos unri malan bek teh beak kabeh balik. Tapi ya kudu kieu acina. Lalu oni mah kamari dibere panggung tuh di ditu di Patayat Kabupaten Tasikmalaya di gedung DPRD. Oni nu ngajina Patayat kumpul kabeh. Patayat bae panggung DPRD itu. Badak teh bari naon panjang euy leuleumpangan anu ka ditu. Eta karunya nu keur media teh hayo kieu. Ngajedog atuh cenah ustad aing lieu. Da aing ngajedog mah malolor atuh cenah. Leres aja. Capek ngaji teh capek. Capek ngurus putra capek henteu ceuk. Capek. Nepi ka ayeuna gede capek leres. Ngurus budak di imah capek sing jadi ibadah. Ngurus salaki capek henteu capek. Capek hate. Oh masalah kina kasep. Ah. Mata coy aing kawin tong sok nu kasep-kasep teuing. Capek hate. Lu biasa-biasa we. Ka mana-mana ku masih ya. Da moal payu ieu maneh mah. Tapi coba nu kasep. Ah leumpang ka dieu. Duh aya moto emak-emak. Leres henteu? Ganteng teh. Wah riweuh hayang diparoto. Tah kitu riweuh ari boga nu kasep teh. Mata geus we nu biasa-biasa aman rek ka mana-mana kumaha dinya lah da moal aya nu ningali ieu. Nu ningali ge kalalabur. Leres aja. Tapi kon lamun rezekina geus meunang teu nu kasep nyakeun we ngadoa we ka Gusti Allah sing tenang hate. Leres aja. Capek ngurus salaki. Salaki capek ngurus pamajikan, capek. Komo pamajikan anak kawas susana mah di imah. Balik salaki kieu we. Apa stiker susana apa? Sok geura susah. Keur kieu we molotot stikerna teh. Persis ece kere nyambut salaki ece poe kemis bayaran pak poe kemis terus di lawang pantai terus gak cegawe kio kawas tentara assalamualaikum salam oh tumah maning ahalangan jalan cicing keluarkan hula naon iya teh hutang di warung terus gak cegah itu salaki can diuk acan kudu kumah atuh jadi istri teh ece salaki balik gawe teh cap kesang luut leet sambut kurang cek salaki assalamualaikum waalaikumsalam bebek wilujeng sumping di bumi mamah anu luar biasa calik heula ah capek kan tenan we tuh atuh lumpang nake jauh gawe teh sok calik heula ari capek mah diuk we salaki teh da heuh capek meureun lumpangan we heuh diuk we tah geus diuk teh acan bade eut moal bade cuh bade eut naon ah cenah nu aya we mamah cenana mamah mah gaduh tilu cenah bapa mah milih nu mana ya nu kopi bade aing sok jadi beuteung naon moal atuh susu geus tadi eta aqua ah eta mah cenah paragi keur nu kasurupan. Nasya sok ari budak kurang kasurupan sok mawanu kieu bener teu
ka ajengan teh, ajengan tulungan abdi kunaon eta budak balik kemah kunaon eta cenah budak balik kemah teh ngadon gogorowokan oh kasurupan heuh ya cenah pangdoakeun abdi. Leuhung ka ajengan nu bisa ngadoa nyorang ka santri nu karek datang di mana di pasantren titah ngadoa da lieur teh diajar doa di ditu mah. Atuh kudu kumaha aing teh jeba aya anu datang santri cenah mumpung ka dieu ye pangdoakeun ye rusuh. Mah ye budak cenah kasurupan pangdoakeun. Bingung santri da image mah nyebut teu bisa atuh. Di pasantren salila-lila kumaha carana mikir otak santri langsung dibuka taku santri teh dibukain teh hese geuning ha hese deuleuh geus dibuka teh didoakeun ku santri teh bismillahirrahmanirrahim bingung dina otak aing kudu maca naon nih bismillahirrahmanirrahim al kalamu wal labdul muraqqabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wahar pun jaa lima eta ceuk indungna nu keur ngadekeun amin ya Allah sing diijabah ya Allah sia teu apal eta teh keur maca jurumiah keur ngapalkeun diaminan we da teu ngarti teu kaop aya nu maca Arab duh urang pada sok kitu geuning geeran teu kaop aya nu Arab ngagoler wah kabayang mun urang Sunda ka Arab eh ditu makan Arab kabeh koran dipake diuk apan sing jarerit ibu-ibu ya Allah Quran teh di dieu mah didiukan Quran naon eta mah koran eceudap eta cenah Arab heuh da tulisanna ge Arab da urang Arab urang Arab keur pasea aya urang Sunda amin amin maruk da keur ngadoa eta santri didoakeun segala rupa dibere amplop atunya kitu keur ngadoa teh ngan ajengan geus sagala didoa dibacakeun marukna amplopna rek gede meureun geus di a'udzu billahi minasyaitan syaitan geus ari geus bere teh geus dibikeun teh cenah ieu inumkeun nya ceuk ka budak maneh nu hiji cenah inumkeun anu kadua banyurkeun kana beungeutna ai geus hatur nuhun cenah Pak Ustaz Pak Kiai salam tempe aduh alhamdulillah ceuk ajengan teh pas dibawa ka kamar dibuka 5.000 aing hanas doa pang luar biasa na dikaluarkeun 5.000 ya aja sia naon maksudna oni nyebut kitu ieu ka ajengan lembur tong sok nyapirakeun yo mengamplopan tahlil 30.000 ya Allah. Padahal manung Allahumma ja'al wa ausil ya Allah. Mudah-mudahan ieu bacaan teh sing ditepikeun tanu nepikeunana 30.000. Tawasul jaba lillah jaba maruk teu ngesang kitu tawasul. Maruk teu ngesang kitu ila hadrati da aya teh babaturan ieu. Aing geget keur KKN boga babaturan di aing KKN kan disangkana teh jago komo ieu tista inu disugiana teh jago hadorot teh meureunan beungeutna teh eta pas ka di dinya wanu hadiah teh cenah ieu nu KKN ku ieu teh parapkeun baladna teh cenah ieu teh cenah teh ieu cenah sateu wah ngesang langsung ilah nah sateu ilah bakat soak ilah nah ilah-ilahan ilah hadorot pas wak hese maksudna hargaan kurang dia nu beunghar mah bere minimal 100.000 atuh bungaheun 100.000 ge leres sing gede lesok laleutik oh sing gede ayeuna mah balik ti dieu robah imagina di dieuna lamun ayeuna teh ayeuna teh ayeuna oni balik ti dieu tuluy dibawa naon modus naon ajengan di dieu beres ya ajengan di dieu bere lamun teu dibere ku oni moal dibawa ek dituna we di dieu paling ka supir cokot engke maksudna teh urang-urang ulah sok milaraan ka ajengan bisi kawalat leres sing balalageur da geuning capek ngurus anak teh komo da kawajiban mamatahan alif ba sama lain ajengan mamatahan salat mah da lain ajengan saha salaki di imah indung jeung bapa ngajarkeun teh kuduna mah tak kurang ayana kerjasama tadi dia penting na imtihan teh rek nembong kenal dia litah sini jaulatil madrosah wal koryah ia teh ngayakan imtihan teh kernaikan karena kualitas madrasah jeng kualitas lembur orang sadayana leres oni bisa nyebutkan bahwa DKM Al-Mufli oni bakal bisa nyebutkan orang Cikadu ahli pengajian da pas oni ka dia kasaksian urang dia keur ngararaji. Leres. Ku ngahadirkeun oni ka dia teh oni mawa ka lembur batur balager di Al-Muflih mah, balager di Cikadu mah, tukang ngaji urang Cikadu mah. Leres. Jadi ngayakeun kikiaan teh ieu teh keur naekeun pangkat lembur. Ku kituna perlu saling dukung.
Leres. Da moal bisa ku sorangan. Da eceh ge boga budak. Da lain ladang sorangan di WC atuh. Kuduaan kerjasama. Sok uget-ugetan duaan jadi budak. Leres. Kerjasama. Bah kerjasama nu jadi indung jeung bapa jurungkeun anak sinaka TK, sinaka DTA, sinaka TAAM, dar jurungkeun. Hek pangihan guruna nyangakeun, pasrahkeun. Leres. Kitu. Ku guruna ditarima, tuluy ku guruna di dia dirangkul, tuluy dipapatahan. Leres. Geus kitu balik sambut deui ku sa ku bapa. Capek kikituan teh. Capek pun haya boga generasi anu hade sing capek nonce sing capek mandonna annahu bidunil jahdi yasilu lamun aya nu boga keyakinan bahwa ku naon wae ku teu benerna ku teu husuna ku teu capekna bakal hasil bahwa mutamannin ceuk Sayidina Ali eta jalma teh keur ngimpi. Hayang boga budak soleh tapi mau ngejurungkan ke pengajian ngimpi. Hayang boga budak pintar tapi diantep wae ngimpi. Hayang boga lembur maju tapi pa aing-aing ngimpi. Mun hayang sagala maju saling dukung mendukung. Leres. Orang tua ngadukung guru, guru ngadukung orang tua. Leres. Komo didukung ke sesepuh, komo didukung ke pejabat. Pejabat datang di Al-Muplih anu diperyogi kenaon mumpung abdi boga jabatan. Abdi peryogi anu peryogi anis siap cek pejabat. Ngeunah pejabatna siap ngabantu, masyarakatna siap ngadorong kana kamajuan Al-Muplih, maka Al-Muplih bakal maju, majuna ku babarengan. Leres. Capek mah pasti, capek mah pasti. Mun hayang boga budak soleh sing capek, capek naon, capek nitah. Kunaon pangna budak aya budak kolot ayeuna nu bau baheula jadi budak, bet ayeuna palalinter, bet ayeuna da geretol ibadah sabab meunang capek baheula kolotna. Kolot baheula mah saatik-saatik ngaji, jang, salat, jang, salat, jang. Budakna ngalawan tuluy bae kitu, ngaji, salat. Naon sabab? Tingali. Diharap aya batu, aya cai saemer, diawurkeun eta bat eta cai teh, hur nu saemer baseuh moal batuna. Tapi eta nu baseuhna ngan sapoe isuk geus garing deui. Hartina napakna ngan sariteun. Mun urang nitah kana jadi anak ngaji tapi sapoe wungkul, mamatahan ngan sapoe wayahna isuk geus robah deui. Kuduna kumaha singet slak. Hartina istiqomah, jang, ayeuna geus waktu salat, geura salat kasep. Waktu asar datang, ujang kasep geus asar, geura salat kasep. Geus datang waktu magrib, ujang kasep ayeuna geus waktu magrib, geura salat. Ayeuna waktu ngaji. Tuluy we kitu. Da budakna atuh ngalawan tuluy we kitu. Engke ogenan nalika urang geus maot, urang geus eueuh, kadenge nong toreng tadina ceuli budak teh, ujang ngaji. Nu nitah ngaji geus eueuh. Leres henteu? Sok ayeuna cobaan we saminggu we eceuk kitu, jang ngaji. Sok saminggu we kata budak teh kakarak ningali eceu we erek nguap erek ngomong kieu nya mamah bade can ngomong ta eta teh tanda napak tanda mati mun hayang mati sing matuh istiqomah tuluy nitahna capek wayahna dalam mun hayang hasil mah da kudu capek. Terus keun capek eceu pernah ka Panganaran aya nu sok mabok ka Panganaran aya osok maksakeun ka ditu indit osok di jalan UO. Leres, mawa naon? Keresek 20 di dia. Eta tu mana rek mana ieu mamawa keresek loba-loba teuing cicing aing sok mabok. Atuh tong bilu atuh kalangari beukeun maneh mah. Akeun bae da hayang ningali Panganaran. Maksakeun naik ta kana naon? Kana beus, geus kakarak naik. Leuhan nu kakarak naik ieu penting keneh. Jam 12 penting teu sare kurang maneh can sare. Aduh, geus ka ameu bau beus. Ya Allah. Penting keneh geus beus ta geus ka ameu. Nepi ka naik di tengah perjalanan. Oh, geus beak 5 bungkus. Cek aing ge tong milu sia teh. Eh atuh da aing teh hayang ningali Panganaran, keun bae lah sapaehna we. Da eta geus nepi ka Panganaran da si eta nu panghelana turun. Turun panghelana poho kana keresek, mawa HP selfie. Guys, saya sudah di Panganaran. Ya Allah, geuning laut teh badagnya. Sugan teh segede balong, Gusti. Ya Allah, itu ombak.
Eta poho karena kecapek leres. Leres. Bakat ningali kain. Dan. Tuh. Nunaik karena galunggung. Hayang ningali kawah kudu kumaha. Ngajlok gitu. Ngajlok. Nete hiji dua tilu opat. Tingali proses jelemah hayang nepi karena kesuksesan teh. Ayo nunaik. Tek tek. Setengah-tengah. Ah capek abi mah. Jungwe maneh mah. Balik deh. Tetulu sukses. Ayo dukus di tengah-tengah. Tului we. Satete. Diukela. Naik deh. Diukela. Naik deh. Tung-tung nama nepi. Leres. Ladang capek geus nepi ka luhur nu tadi teh selfie deui wae. Tuh cenah kawah alhamdulillah leungit tah ladang nete capek teh. Capek nitah, capek ngajurungkeun, capek babarengan urang hayang ngahiji samodel kieu tingali hasilna yeuh ayeuna. Sukses ye acara jabat teu hujan kamari mah hujan wae. Sok bungah teh ceuk. Hah, ladang capek kamari guruna, guruna mamatahan. Teu bisa wae maneh teh geus waktu geus sakedeung deui. Geura-geuru ngapalkeun, geura-geuru. Wah, budak dititah ngapalkeun capek, tapi ningali budak geus naik ka panggung tuluy bisa. Bungah urang teh. Leres. Jadi geuningan ka bungah mah tina ladang capek. Ngalahirkeun nyeri gorowok pas kaluar seuri. Naon sababna? Bungah. Tah bungah mah geuning ladang tina capek. Mun hayang bungah urang wayahna sing capek sarerea babarengan. Sing siga kieu babaranganna unggal poe babarangan model kieu unggal poe ngahiji tong aing-aingan sabab lamun aing-aingan wayahna moal nepi kana kasuksesan da sukses mah ku babarengan lain ku sorangan. Leres henteu? Leres henteu? Mudah-mudahan sing tambih ngahiji urang sadayana amin ya robbal wayahna sing cape dohirna cape sing cape deuh kieu ceuk sing cape deuh kieu hayang boga budak soleh tong waka sare ti peuting teh tingali budak keur sare tuh bageur budak mah keur sare teh doakeun robbi habli minas solihin robbi habli minas solihin patihahan kiai mah nepi ka 40 kali matihahan memeh sare teh budak keur sare teh dipatihan 40 kali unggal peuting hayang soleh teh urang mah kakarasa ka robbi habli minas solihin ya Allah capek geus we mun mung capek wayahna moal sukses leres mun hayang sukses wayahna sing capek anu sukses teh nu apal proses leres anu sukses apal proses napi capeun tapi apal tina sabada capek manehna bakal menang kasenangan leres berakit-rakit mah kemana ke hulu berenang mah kemana kemudian sakit-sakit mah dahulu engke oge bakal senang leres sing capek ikhtiar dohirna sing capek ikhtiar batina sabab di dunia teh adalah perjuangan dan berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Rasanya perlu manis.
manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.